Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang adik-adik harus teteh sadayana? Alhamdulillah, tepang deui sareng teteh dina acara anu sami, nyaeta dongeng barudak. Di edisi 51 ieu, dongeng anu dipedar teh judulna Lilir, Yasana Nani Suryani. Kasadayana anu panasaran hoyong terang biodata narasi anjeunna, tiasa nganjang ka channel Mi Radio Official edisi 4 sareng 18. Di edisi 4 aya dongeng judulna Ucing. Di edisi 18 judulna Si Ruyu. Carios nenaan Lilir teh nyarioskeun asal usul ngaran Desa Kedaung Kabupaten Cirebon abad 15. Dina eta carios dipedar ngeunaan tokoh anu namina Ki Demang Martapura sareng Ki Demang Ranggas Papas. Aranjeuna diutus Kangjeng Sunan pikeun Wusato anu namina Ki Mendung sareng Sembrani. Kumaha, panasaran teu adik-adik? Saena dangukeun dongengna dugi ka rengsenya. Tadi disebatkeun yen ieu dongeng teh medar ngeunaan asal usul nami Desa Kedaung Kabupaten Cirebon abad 15. Tah, ieu teh disebatna legenda. Legenda nunung hartos pedarang anu nyarioskeun ngeunaan jalmi atanapi asal usul hiji tempat. Ciri-ciri legenda diantawisna. Hiji, cariosna dianggap kajantenan anu leres-leres aya. 2. Ngandung unsur sejarah. 3. Tokohna jalmi. 4. Sifatna semi historis. Tah, eta pedaran ngeunaan legenda adik-adik. Ayeuna mah urang teraskeun we nya kana dongengna. Tong hilap, subscribe channelna, teras like, komen oge share. Supados dongeng Sunda, khususna dongeng kangge murang kali di pikawanoh ku balarea. Urang kedah reueus ku bahasa Sunda. Lilir karya Nani Suryani. Abah, dedengean kuring mah aya semah nu baris nyelang ngopenan urang. Bener teteh? Cik Sembrani bari dengdek. Cilina rancung negeskeun sorak nu lempang muruk kalebahdinya. Cik sah ambu tanaonan sok nyeun gosip wae. Ti kamari pan urang mah anteng digedogan. Ki Mendung meletet sigana panasaran oge. Kuring mah cek jangsain nuker cacarita jeng koher. Mangsa nyokot bagolan kosong ajang keunan wadah jukut. Atuda abah mah kerek wae. Walen Sembrani ngadila. Bari pipilueun depak gigireun salakina. Ki Mendung halisna nyingsat. Biwirna ngawet. Telaju neruskun cacaritana. Sab kaburu aya nu ngaronghep ipongpok. Bale irung. Rombongan nusumping teh dijejeran ku Kangjeng Sunan. Ari Kangjeng Sunan teh hiji pamimpin karismatik anu dipihormat ku rahayat caruban jeng sabudeureunana. Malah cek bejama nepi ka pentas nagri sagala. Kamari pasosore ka paseban aya nu unjuk salam. Ajrih pisan. Dua urang bedolan santri ti ieu pondok anu geus mucekil. Maranehna mampu ngaheuyeuk padukuhan tina asa leuweung jadi babakan. Pangawakanana duanana buleser. Buukna cepak tapi eueuh kumisan. Kisemah teh nelah Ki Demang Martapura jeung Ki Demang Ranggas Papas. Ki Mendung jeung Sembrani sanajan sipatna sato tapi maranehna boga naluri anu kuat. Duanana jung narangtung. Huluna ngeluh tandaning ajrih kadunungan anu dipikadeudeuhna. Mendung
Sembrani, aranjeun ayeuna baris di openan kudua Demang anu ti padukuhan anyar. Tong salempang teu barang hakan. Damaranehna geus biasa ngarit jeung bebersih di gedongan. Saur Kangjen Sunan teteupna seukeut. Panangan katuhuna teu leupas tina tasbeh. Raksukan bodas sareng sorbana helab-helob kaanginan. Kimendung jeung Sembrani teu wasa neuteup lila. Sanggeus Surti kana kasauran dunungan, saukur unggeuk luk deui tungkul. Kersaning pangeran. Sanajan jeung sato, tapi anjeuna kagungan elmu anu luhung, tiasa nyarios jeung ingon-ingon. Dua tatamu riuk beungeutna alum. Awakna jentre pisan ramoh poy. Geus kabayang kumaranehna pagawean anu teu dipiharep samemehna. Kangjeng Sunan sasauran kadua Ki Demang. Hai Ki Martapura, awak ira aja grubug jare manira sanggup ngelakoni apa Kang Den parenta. Wak ingsun angaweruhi tasira minangka pimpinan pedukuhan. Ingsun ugah weru yen tak sira iku Kang Babad alas. Ananging kanggo dadi pimpinan ora cukup tudang-tuding kuala. Tangga tonggo yen mengkonon caranira dadi pemimpin. Sira tan bakal tinemu derajat Kang Genja. During rasakan wis ilang sarielan sira mengko keduhung ning buri manira kinon angurus jaran. Kang Den pamrih sira bisa rumang sakaken jembeng ngane ati wong cilik wis saiki aja keduhung. Ki Demang Martapura ngarumpuyuk. Brek andiprek dina jukut anu patengah jengkoral. Kitu deui Ki Demang ranggas papas ngalungsar luhureun beungkeutan jarami. Duanana koneas reuwas kareureuhnakeun. Rumasa boga pateka dan menta jabatan anu leuwih luhur dina pamarentahan. Luhur pamakanan ngalantarankeun meunang jabatan anu sabalikna tina harepan. Eleuh, kumaha yeuh nasib urang bet kieu Ki Adi Ranggas Papas? Ucap Ki Demang Martapura. Juru panon hideung nangiembeng, pangsi kareueusna teu ditoli bobolokot leutak. Nya kumaha deui, da uing mah sagala rupa ge kumaha kilanceuk? Padahal pan uing geus ngelingan saacan nepangan Kangjeng Sunan. Tarimakeun jabatan nu aya. Tapi anjeun meudreg noyod wae. Walon Ki Demang Ranggas Papas pipiluun lewaloe. Angin ngahiliwir niupan kesang kadua Ki Demang mujibreg dina pangsina. Totopong dekil balas dipake nyusutan kesang teu leupas tina masing-masing beuheungna. Paneuteupna aranteng nyerangkeun santri nu kaluar ti bedeng. Lebah kamar nu behwetan urut nganjerek maranehna kaluar dua santri. Nu hiji pangawakanana busekel, sedengkeun nu hijina deui mah cungkring betras kada dirina. Kunaon aing teh bet malawading jauh-jauh datang ka Kasultanan Pakungwati? Niat mah panan hayang neuleuman agama Islam, neuleuman ilmu lahir batin, geus kataekan bet incah pileumpangan. Gerendeng Ki Martapura bari ngarahuh semu nu burat. Ki Ranggas Papas ge teu beda. Batina ngait wae kana kasauran Kangjeng Sunan Gunung Jati. Dreup kadua paneuteup maranehna paadu. Teuing kasapukan naon nu aya dina hate maranehna sewang-sewangan. Ki Demang Martapura unggeuk, sedengkeun Ki Ranggas Papas ngangkat leungeun katuhu bari dikeupeulkeun.
Nyaksian tingkah nungurusna, kimendung jeng sembrani ukur silireret. Reup parereum deui. Pasosore, kimendung kerdepa pipireun pendopo bari nyatuan cukut. Tapi katempona teu pati mirasa, sab sembranitas menang bahla. Kimendung ngareret sembrani ku juru mata, katiten keur anteng ngurutan tuurna. Poe tadi rebun-rebun keneh tijalikeuh, geus kitu kuduna mangsa jajab semah ka Cirebon girang bet nincak logak. Saban sore maranehna nyatuan jukut di pakarangan. Tekungsi neangan jukut ka tempat nu jauh kulantaran Kangjeng Sunan melak disabudeureun karaton. Atuh kadua demang oge teu kudu jauh pikeun neangan pakan manehna. Teu disangka ti anggalna Kangjeng Sunan sumping nyaketan sembrani. Surti rupina tunggangan kadeudeuhna meunang balai. Numuringis ukur diusap ku dampal panangan katuhuna. Alhamdulillah, kersaning nu maha kawasa beungeut sembrani getihan deui. Nya kitu deui kimendung oge ngarasa copong. Alhamdulillah, hatur nuhun Kangjeng Sunan, ceuk maranehna saur manuk. Kidemang Martapura jeung Kidemang Ranggas Papas oge pipilueun marahmay. Duanana nyolongkrong sungkem. Teu karasa geus sawaraeh maranehna ngurus kimendung jeung sembrani. Ayeuna mah sikepna jadi beda dibandingkeun jeung mangsa mimiti datang. Pokna teh leuwih betah ayeuna caket sareng Kangjeng Sunan cenah. Ki Martapura oge Ki Ranggas Papas ayeuna anjeun duaan meunang balik deui pikeun ngaheuyeuk padukuhan anyar tea. Omat, tong poho pesen ti kuring, tong nyapirakeun rahayat leutik. Lianti eta, alusna eta padukuhan teh diberengaran sangkan miboga ciri. Saur Kangjeng Sunan maparin deui jabatan heubeulna ka kadua demang. Ki Martapura jeung Ki Ranggas Papas nyegruk dina sampean Kangjeng Sunan. Maranehna boga tekad rek ngajalankeun amanat Kangjeng Sunan kalawan Daria. Maranehna janji pikeun babalik pikir. Lilir ninggalkeun sifat jeung tingkah anu teu hade. Eta padukuhan nepi ka ayeuna nelah kedaung tina kecap kaduhung. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana. Mugia naon anu dipedarku teteh seueur pulunganeunana. Ka sadayana anu hoyong naskahna dibacakeun, tiasa kintun ka email di handap. Subjekna dongeng barudak. Sakitu anu kapihatur, hapunten tina samudaya kalepatan. Tonton teras YouTube Miradia Official, teras di like, komen, share sareng di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.